Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nadira Nindya Gariswalevi. Saya kelas 7C. Hari ini saya akan membacakan puisi Sunda yang berjudul Luhureun Teluk Jakarta. Nutup daratan sabembatan, bet majang dina ingetan, lemah pangcikan kalimpudan suhunan. Ti gedong petingan, nepi ka tempat nyiruruk saliwatan. Nasaha nu ngegelar tanah anggar. Nasaha nu teu butuh rampidakna tatangkalan. Pulas hejo pasawahan, tinggal rudat di antara pulas-pulas campuran. Lir papaesna lukisan nu teu miros aturan. Kasaha kudu talatah, nepikeun rasa ngeunan tempat bumetah. Nasaha kudu jumerit, nepikeun karisi ngeunan bumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.